Alhamdulillahirabbil alamin. Ai milik nu beunghar geus kabagian deui bansos ge. Aing mah nih hararese ieu duit geus pinuh, ayeuna bansos kabagian. Kemana Haji? Hayu na maneh. Hei. Aing naon teh jelema teh? Nah teu kabagian maneh bansos? Naon aing mah aing teu kabagian bansos. Haji Haji kemana? Rek neang bansos. Allahu Akbar nya teh era Haji. Ah nama ke jeung era da ieu mah ti pamarentah kabagianna. Si atuh heueuh nya ge ti pamarentah si Haji ulah nepi ka make emas kitu atuh. Heuh bansos teh. Kumaha da geus kodratna kieu Ceu Haji mah kudu beunghar tuh. Geus jelema beunghar. Hayu atuh rek ngilu maneh. Aing karunya teuing. Duh Gusti ari jelema miskin. Geus bansos teu kabagean, imah rek runtuh. Karunya teuing aing. Ah, bingung teu kadeteksi eta ku pamarentah. Warga model kieu aing. Ih, kaboga eueuh. Nah, da eceu mah tuh. Beunghar ieu. Tuh. Kabagian bansos. Buka era jelema teh. Gusti nu agung.